Bismillahirrahmanirrahim. Ubiha lahu alpardu wanaplu eta teh. Kamari teh wanap eta mah rohnya. Tengah di tengah naplu eta teh. Kurang salawe nyeuna. Ubiha tah dimenangkeun lahu pikeun si jalma naon alpardu, salat fardu wan naflu jeung salat sunnah. Au nawa atawa niat si jalma istibahata sholati kana meunangna salat, kana ngameunangkeunana salat. Au nawa atawa niat si jalma istibahata sholati kana ngameunangkeunana salat. Ain nafla tegesna sunnah, tegesna salat sunnah. Ubiha tah dimenangkeun lahu pikeun si jalma naon an naflu salat sunnah. Ubiha tah dimenangkeun lahu pikeun si jalma naon an naflu salat sunnah lal fardu henteu meunang salat fardu. Illa sholatal janazati kecuali salat jenazah. Jika mari ketika satu kali tayamum itu hanya berlaku untuk satu kali sholat fardu. Tapi satu kali sholat fardu bisa mawa ibadah sunnah nu sejen. Contoh satu kali tayamum bisa sholat dohor, bisa sholat ba'diyah dohor, bisa baca Quran, bisa misalnya hamlul Quran. Tadi seureum betuk. Nah kumaha mun jalma teh niat mas sunat teh naon? Niat tayamum nate linafli pikeun salat sunnah, maka menang boleh pikeun seseorang tayamum ketika maksud waktu duha lalu tayamum, tapi duhanya tidak bisa dipakai untuk salat zuhur. Ataupun ieu mah aya dadaekan jalma teh. Tayamum niat rek pikeun salat qobliyah zuhur. Contoh ya, contoh amun jalma ada orang yang berniat tayamum untuk melaksanakan naon contoh listibahati sholati qobla zuhri. Niat abdi tayamum pikeun ngameunangkeun salat qobliyah zuhur, maka tayamum yang dilakukan untuk salat qobliyah zuhur tidak berlaku untuk salat zuhur. Jadi intinya satu kali tayamum untuk salat wajib bisa membawa beberapa salat sunnah, tapi satu kali tayamum yang diniatkan untuk sholat sunnah tidak bisa membawa ibadah wajib seperti sholat contoh. Kumalamu jenazah illa janazah kecuali sholat jenazah. Niat tayamum untuk sholat duha saberes duha anu maot, maka boleh sholat jenazah kita lakukan walaupun dalam satu kali tayamum, walaupun niat yang kita lakukan untuk ngamunangkeun sholat sunnah. Kenapa? Karena sholat jenazah pun termasuk sunnah. Walaupun hukumnya fardu kifayah, tapi dalam kategori ini itu diibaratkan seperti sunnah dina pada satu kali tayamum bisa dipakai untuk sholat duha ataupun plus ditambah sholat jenazah. Bahkan ada yang mengatakan sholat jenazah itu bukan sholat. Jadi definisi sholatnya beda kan. Kalau definisi sholat urang mah naon? Af'alun wa aqwalun muftatahatun bit takbir wa muhtatamun bit taslimil awal. Ucapan perbuatan yang diawali dengan takbir dan diakhiri dengan salam yang pertama. Tidak ada definisi sholat di situ ruku sujud, nggak ada. Yang penting diawali dengan takbir, diakhiri dengan salam yang pertama. Sholat jenazah ya takbiran teu? Aya salaman teu? Ditungtungan ku salam teu? Ditungtungan, maka itu pun termasuk sholat. Dalam pendapat yang lain ada yang mengatakan sholat jenazah itu bukan doa, tapi doaul jenazah. Kenapa? Dia bukan sholat, tidak tergolong sholat karena tidak ada ruku, tidak ada sujud. Nah berarti definisinya berbeda. Definisi kita kan apa? Definisi kita sholat itu adalah yang diawali dengan takbir, diakhiri dengan salam. Sedangkan takbir dan salam itu ada dalam sholat jenazah. Maka ada orang yang meninggal, dia tidak punya wudu lalu sholat jenazah. Karena dia beranggapan sholat jenazah itu bukan sholat, tapi doa. Kalau doa tidak perlu berwudu, itu pendapat yang lain, bukan pendapat orang, pendapat madzhabur. Itu simpulnya, kalau orang berniat untuk sholat sunnah tidak boleh tayamum itu dipakai untuk sholat fardu, kecuali sholat jenazah.
Wa kharaja jeung kaluar biniatil istibahati ku kecap niat ngameunangkeun salat. Wa kharaja jeung kaluar biniatil istibahati ku niat istibahah. Naon? Niat durafil hadasi, niat ngaleungitkeun hadas. Wa fardu tayammumi jeung fardu tayammum. Awit tayammumu atapina fardu atawa tayammum al mafrudu anu difardukeun. Fa innaha karna sanyana niat la tukfa eta teu dicukupkeun. Jadi niat tayamum itu harus mawa naon? Harus mawa listibahatis salatid duhri. Atau tidak disebut duhur pun karena kita memang mau melaksanakan sholat duhur. Kenapa? Lihat logikanya. Perbedaan wudhu sama tayamum itu dalam cakupan ibadah yang boleh dilakukan dalam satu kali bersuci. Satu kali wudhu itu wudhu subuh nepi ka maghrib nepi ka isya meunang. Mau sholat berapa kali, mau baca Quran berapa kali, mau bawa Quran, mau tawaf, mau apa, cukup satu kali wudhu. Maka niatnya pun lirafil hadasil asghari. Kulantaran wudhu bisa dipakai untuk segala bentuk ibadah yang memerlukan kesucian, maka niatnya pun tidak perlu ditaksis. Tidak perlu ditaksis listibahatis sholati. Nah berbeda dengan tayamum. Tayamum ini ibadah yang darurat kamari. Susucian itu darurat. Sedangkan kamadaratan, sedangkan sesuatu hal yang urgen itu tidak bisa kita pakai untuk yang umum. Berarti niat tayamum itu mutlak. Nawaitu tayammuma listibahati sholati lillahi ta'ala. Eta niat tayamum. Teu meunang. Nawaitu tayammuma lirafil hadasil asghari. Teu meunang. Kenapa? Lirafil hadasil asghari menunjukkan karena umum nasakabe ibadah. Teu boga hadas leutik meunang nyakel Quran. Teu boga hadas leutik meunang mawa Quran. Teu boga hadas leutik meunang salat wajib. Teboga hadas leutik menang salat sunnah, teboga hadas leutik menang beberapa kali salat wajib. Sedangkan tayamum tidak boleh dipakai untuk beberapa kali salat wajib. Maka lebih ditaksiskan niat tayamum listibahati sholati dhuhri atau listibahati sholati. Tidak cukup naon? Tidak cukup lirafil hadasil asghari. Baik dicokot mah lirafil hadasil asghari tambahan listibahatis sholati. Modil sholatil fardi. Taulah mun lebih ditaksiskeun deui. Nawaitu tayammum lirafil hadasil asghari listibahati sholati sunnati duha. Maka itu hanya boleh untuk sholat sunnah duha dan sholat sunnah yang lain. Tidak lal fardu teu meunang mawa sholat fardu. Aya di nu tadi contohna dadekan jalma. Nawaitu tayammum listibahati sholati qoblat zuhri. Niat abdi tayamum supaya ngameunangkeun sholat qobliyah zuhur, maka cukup sampai qobliyah zuhur, tidak boleh sampai salat zuhur. Kalau mau zuhur tayamum deui. Capek gawe teu kapake eta. Jadi jahat bako nu kitu. Enggeus we. Niatna naon? Niatna pikeun listibahati salatil fardi, maka yang sunnah kabawa. Beres salat zuhur langsung beres tayamum, lalu qobliyah zuhur, lalu salat zuhur, lalu ba'diyah zuhur, salat zuhur aya nu maot, salat jenazah, geus salat jenazah aya gerahana matahari, salat kusuf, geus aya gerahana matahari, urang naon? Naon teh ngaranna teh sujud tilawah boleh karena niat tayamumnya dipakai untuk satu kali salat fardu. Yang satu kali salat fardu ini bisa membawa beberapa salat sunnah ataupun ibadah sunnah. Jadi tidak cukup. Tidak cukup seperti naon? Wa kharaja bi niat istihabahati naon niat turafil hadasi wa fardu tayammumi nawaitu tayammuma naon li fardit tayammumi misalnya atau li tayammumil mafrudi itu pun tidak cukup. Itu tidak cukup. Latupa tidak dicukupkan. Kenapa? Karena terlalu umum. Sedangkan tayamum itu adalah khos, hanya tangtu untuk sholat satu kali fardu. Wasani hajeng ari nomor kadua na wasalisuha. Jeung katiluna. Tong lieur-lieur ari mikiran sali-sali. Rebo, arba'ah. Ingat ya kan apa? Wahid, ahad.
kan hiji. Senin Isnin, Salasa Salasun, Rebo Arbaatun. Ka manehna? Hah? Eta seueuram betul. Eta masul wajhi ngusap beungeut wal yadaini jeung dua tangan. Wasaniha jeung ari nomor kadua natina arkan wasalisuha jeung katiluna arkan masul wajhi eta ngusap beungeut wal yadaini jeung dua tangan. Ma'al mirfaqaini sartana dua siku. Ma'al mirfaqaini sartana dua siku. Ala wajhil isti'abi natepan kana jalan ngawalatraan menyeluruh. Ala wajhil isti'abi netepan kana jalan menyeluruh. Bidor bata ini kalawan dua kali tenggelan. Atau dua kali tepukan. Bidor bata ini kalawan dua kali tepukan. Qala ngadauh sa Allah taala. Famsahu biwujuhikum wa aidikum. Famsahu kudu ngusap aranjeun kabeh biwujuhikum kana pirang-pirang beungeut aranjeun kabeh. Wa aidikum jeung leungeun aranjeun kabeh. Rukun yang kedua dan yang ketiga itu adalah masul wajhi wal yadaini. Awas, mashun bukan gosrun. Ada gosrun mah kucai. Dan caranya dengan bidor bataini, gitu kan? Dua kali anggota yang kita usap, maka dua kali juga dorbunna, pukulanana. Jadi kieu praktekna juga kemari. Pelak satu kali berlaku untuk satu rukun yaitu wajah. Lalu kepruk deui tak tadi baru untuk ilal mirfaqo ini. Dan caranya seperti ini, tinggal ini. Cara tayamum seperti ini. Ini jangan gini. Tapi dileuwihan seetik, dileuwihan sabuku. Untuk apa? Tujuannya agar pinggir-pinggir ini terusap. Jadi kieu. Tadi ya. Kalau ke sini. Jadi pas nepi ka jempol dibuleutkeun seperti ini. Apa tujuannya ngelebih atau buku untuk mencuci naon? Mencuci untuk ngusap bagian pinggir jari karena jari nu ieu teka usap lamun kieu tak kieu maka ini tidak terusap teu kumaha ieu aya belah dieu untuk usap teh madahat eta mane kudu kieu tah anu tidak harus semua tayamum itu tidak semua harus terusap yakinkeun we sakira-kira anggota yang bisa terusap tidak sulit terusap maka usap. Kalau perkara yang sulit contoh sampai bawah kuku kudu dikitu-kitu ku taneuh dan lain sebagainya tidak perlu, tidak seperti wudu. Jadi cukupkan maksimalkan saja kita mengusap seluruh anggota tayamum seperti wajah. Kan wajah lamun mata kasih anggota luar anggota jero. Cik. Mata anggota luar anggota dalam. Anggota luar. Kalau dalam wudu itu wajib, maka disunatkan ketika wudu orang berenbentak supaya mata ini anggota luar berbeda dalam tayamum. Mau tayamum gituan karena kusik gituan. Beda dalam tayamum. Tayamum tidak mesti mata itu bola mata terusap oleh debu. Dalam wudu itu wajib karena ada yang berpendapat bahkan masyhur bola mata termasuk anggota dohir maka wajib dibasuh. Jadi ulah peureum wudu teh komol peureum mah hee semua saberesna. Ulah peureum. Peureum boleh untuk mengusap bagian kelopak mata lalu kita bentak untuk mengusap membasuh bagian bola mata. Maka dalam tayamum itu tidak berlaku. Begitupun pinggir-pinggir yang seperti ini yang di dalam ini tidak mungkin terusap ketika tayamum. Jadi seperti ini. Maksimalkan saja. Kieu. Nah, kieu. Udah pasti kan sama model lepat-lepit anu ieu kan tidak mungkin terusap. Beda jeung naon? Beda jeung kucai. Warabiuha jeung ari kaopatna arkan at-tartibu eta tartib bi ayam saha kuyen ngusap si jalma wajahu kana beungeutna si jalma awalan dina mimitina bi ayam saha kuyen ngusap si jalma wajahu kana beungeutna si jalma awalan dina mimitina sumayam saha atap dina ayam bi ayam saha sumayam saha tuluy ngusap si jalma yadaihi kana dua tanganna si jalma. Teteh kan neng teh. Tetap dina tayamum juga berlaku tartib udwan ala
udwin, takdimul udwi alal udwi, ngaheulakeun hiji anggota mandeurikeun anggota nu sejen. Itu yang disebut dengan tartib. Maka kudu katartiban. Berbeda dengan naon? Berbeda dengan wudu yang memiliki waktu luang, itu boleh naon? Boleh henteu mutawal liatun, henteu tuluy asal ulah kaburu garing, seperti ngumbah beungeut di handap, lompat ka dieu ngumbah leungeun, lompat ka hareup ngumbah sebagian dari kepala, lompat ke masjid hareup pek lumahan, ngumbah suku. Teu naon asal teu kaburu garing. Beda dengan tayamum, karena tayamum ini ibadah yang apa? Yang madorot, tidak bisa seperti itu. Teu meunang tuh seperti itu. Teh cicing teh kamu juga ngaos teh. Wa min furudi tayamumi jeung eta tetep tina pirang-pirang fardu tayamum aidon barina deui naklut turabi ari mubtada muakhir tina khabar muqaddam lapad wa min furudi. Wa min furudi jeung eta tetep tina pirang-pirang farduna tayamum wa min furudi tayamumi jeung eta tetep tina pirang-pirang farduna tayamum aidon barina deui naklut turabi ari mindahkeun taneuh ilal udwi kana anggota al-mamsuhi anu diusap. Ilal udwi kana anggota al-mamsuhi anu diusap. Ilal udwi kana anggota al-mamsuhi anu diusap. Wa darbatani jeung dua tenggeulan, dua keprukan. Wa darbatani jeung dua keprukan. Darbatan satepukan lil wajhi pikeun beungeut. Darbatan satepukan lil wajhi pikeun beungeut wa darbatun jeung satepukan lil yadaini pikeun dua tangan. Itu pun termasuk fardu. Mindahkeun naklut turab, mindahkeun taneuh. Darbun lil wajhi wa darbun lil yadai. Jadi satu tepukan buat muka, satu tepukan buat dua telapak tangan. Itu pun termasuk fardu. Jadi jangan sampai satu kali tepukan itu kita berlaku untuk dua anggota. Itu tidak sah. Wa sunanuhu jeung ari pirang-pirang sunnahna tayamum, ayat tayammumi tegasna tayamum. Atasmiyatu eta maca bismillah. Atasmiyatu eta maca bismillah wa taqdimul yumna jeung ngaheulakeun katuhu alal yusra mandeurikeun nu kencang. Atasmiyatu tegasna kahiji maca bismillah wa taqdimul yumna jeung ngaheulakeun katuhu alal yusra mandeurikeun nu kencang. Kenapa harus pakai bismillah? Bahkan dalam mazhab yang lain maca bismillah sebelum wudu atau sebelum tayamum itu hukumnya wajib. Ada wajib. Kalau lihat dalam TV Rojak TV atau Wesal TV yang madhabnya beda, ya, kita tidak mengatakan Wahabi lah, kita mengatakan madhabnya berbeda. Mereka itu wajib. Pendapat mereka wajib ucap bismillah sebelum naon? Sebelum berwudu. Dan makruh wudu di WC. Kenapa? Bukan makruh. Sebenarnya wudu di WC itu makruhnya bukan karena apa? Bukan karena wudunya. Tapi sebelum wudu kan disunahkan baca bismillah. Sedangkan WC tempat yang kotor, yang najis. Jadi ngucapkeun lapad kalimat anu mulia di tempat anu kotor. Sedangkan dalam mazhab yang lain maca bismillah itu hukumnya wajib. Dalilna kan nya dalilna masalah wae kullu amrin dibalil la yibda bil basmalah fa wa atok. Nah, kalau mendahulukan yang belah katuhu memang ini sifat Rasul. Salah satu dari sifat Rasul itu tayamun. Selalu mendahulukan tangan kanan. Kakak, teteh itu tadi horean teh ah. Ini tayamun. Contoh seperti ayat kan salat Allah Akbar gitu kan. Nah, itu karena pendapat mereka itu berlandaskan pegawaian Rasul. Karena Rasul selalu mendahulukan tangan kanan, ya Allah, kanan heula. Lalu dinasah ku hadis ayyadul yumna ala yusra fi sadri. Allahu Akbar. Untuk ieu omong. Kadang-kadang orang praktekkeun kan terlalu berlebihan. Lebay praktekkeun. Memang mereka seperti itu memutarkan tangan, tapi untuk kehidupan hanya satu kali. Apa?
namanya dalam mantek itu jamu dalilen, menggabungkan dua dalil. Satu dalil sifat tayamunnya Rasulullah. Allah angkalkan dalam ieu. Berarti menang ke satu hadis naon? Rasul selalu mendahulukan tangan karena lalu ditambahkan dalil ayyadul yumna alal yusra fi sadri. Nenden leungeun katuhu di atas leungeun kan cak fi sadri dan luhur dada. Jadi set Allah Akbar. Jadi kalau kita itu mereka anggap kita makruh karena kita mendahulukan tangan kiri. Allah kiri lah kan? Allah Akbar. Nah, itu kita makruh. Coba itu dianggap lemah. Wa takhfifu turabi jeung ngahampangkeun taneuh tong kandel wa ngipiskeun taneuh. Wa a'la wajhin jeung ngaheulakeun luhurna beungeut ala aspalihi mandeurikeun handapna beungeut. Di luhur heula min mana biti sa'rir roksi heula. Wa ala wajhin jeung ngaheulakeun belah luhurna beungeut ala aspalihi mandirikeun handapna beungeut. Di aspal teh handap. Lamun jembatan layang itu tidak lain aspal itu. Da aspal mah artinya panghandapna. Aspal darku minan nar panghandap-handapna kerakna neraka. Ala aspalihi mandirikeun panghandapna eta wajah. Wa takhfifu turabi jeung ngipiskeun taneuh. Minal kafaini tegesna dina dua telapak tangan. Minal kafaini dina telapak tangan. Ingkana lamun bukti turab kasiron eta loba. Ingkana lamun bukti turab kasiron eta loba. Jadi kalau gambaran tangan di tangan itu tanah loba itu maka sunnahna diipiskeun, maka dikeperukeun teh tujuannya buat ngipiskeun. Ulah nepi ka beres tayamum teh kulantaran make tanah bekas leutak harideung beungeut keur mangis hideung tamu ade ku tanah. Itu naon? Ngipiskeun itu termasuk pasunatan tayamum. Biayan pado kuyen ngeprukeun si jalma huma kana kafaen. Auyan faho atawa tegesna ngeprukeun. Huma kana yadaen kana kafaen. Bihai sulaya beko husa kira-kira henteu tetep turab. Bihai sulayab kok kusa kira-kira henteu tetep turab illa qadrul hajati kecuali saukuran pangabutuh. Illa qadrul hajati kecuali saukuran pangabutuh. Jadi tong berlebihan. Nyacak ngurup we tah macam kebiasaan. Namun sakira-kira dikeprukan BKB pisan ulah oge. Ipis itu bukan berarti tidak harus ada tapi tipis. Kecuali namun tayamumna anu lain kana taneuh seperti kana tembok eta mah eueuh ke bulan. Jadi untuk siapapun kering sakit tidak ada alasan untuk naon untuk tidak sholat. Jadi gering kumaha ge teu bisa kumaha ge teu bisa kacai teu bisa tayamum tetep teu bisa ngarep kiblat tetep ngagoleh geus kayak kieu. Salat ya kitu Allahu Akbar Allahu Akbar. Boleh tidak apa-apa. Wal mualatu jeung tuluy-tuluy. Wahya jeung ari ngaran muala at-tatabu'u eta silih tuturkeun. Wal mualatu jeung tuluy-tuluy. Wahya jeung ari ngaran muala at-tatabu'u eta nutur-tutur silih tuturkeun. Wa ghairu dalika jeung salianti nu kabeh nu sunnah. Jadi naon pasunatan gitu. Pasunatan tayamum. Di antarana kata friki asobihi seperti misahkeun
pirang-pirang ramokna si jalma. Kata priki asobihi seperti misahkeun pirang-pirang ramokna si jalma. Awalakul lidor batin dina mimiti setiap keprukan. Awalakul lidor batin dina mimiti setiap keprukan. Wanaz'i khotimatin jeung nyabut cincin. Wanaz'i khotimatin jeung nyabut cincin. Fit darbati dina ngepruk dina fit darbatil ula dina keprukan nu kahiji. Wa amanaz'uhu jeung ari nyabutna khotimah cincin. Wa amanaz'uhu jeung ari nyabutna khotim khotamul anbiya cincinna pirang-pirang nabi. Ya khotim itu bisa bermakna cincin, bisa bermakna kantung. Wa amanaz'uhu anapun ari jeung anapun ari nyabutna khotim fit darbati saniyati dina keprukan nu kadua teh tu teh fit darbi saniyati dina keprukan nu kadua fajibu maka eta wajib. Wa qauluhu jeung ari dawuhan musannif wa sunanuhu lapad wa sunanuhu ilaih dari naon sampai akhir dan seterusnya ilaih. Wa qauluhu jeung ari dawuhan musannif wa sunanuhu lapad wa sunanuhu ilaih sakitun eta anu gugur min ba'din naskhi dina sawareh salinan kitab. Wa qauluhu jeung ari dawuhan musannif wa sunanuhu lapad wa sunanuhu ilaih sakitun eta anu gugur fi min ba'din nuskhi dina sawareh salinan kitab. Di dalam kitab yang lain lapad sunat-sunat nah tentang tayamum itu tidak dijelaskan. Karena nyata teh tayamum itu ibadah yang darurat, madorot. Sedangkan madorot itu naon? Kaidahna ari madorot mah naon? Ad-daruratu tubihul mahdzurah gitu. Ari madarat. Jadi tidak sama seperti tidak sama pemberlakuan dalam wudu itu serta merta diterapkan dalam tayamum. Wayab dulu Allah. Berangkat ya? Sulit kan? Jam pas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sana kirimin kurang bener